Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ladzi la nabiyya ba'dah. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun kapayonan Allah Subhanahu wa taala. Anuku pangersa mantena dina sonten ieu urang sadayana tiasa riung mungpulung dina kaayaan sehat wal afiat, dina kaayaan sukacita margi urang sadayana hadir di dieu salaku tamu anu diulem ku pribumi anu tadi pamaksadanana parantos kadugikeun wires sajabiti silaturahim pun adi aye entat bade ngalaksanakeun kewajiban nyaeta umroh pasunatan anu istimewa nyaeta ngalaksanakeun umroh. Tangtos nu bade angkat ibadah haji atanapi nu angkat umroh teh sok ngayakeun heula riungan sapertos kieu. Sok sanaos jodona teh ti kapungkur teh rupi-rupi, aya jodona teh syukuran haji kapungkur. Aya walimah haji kapungkur teh. Aya walimah safar itu. Tah eta sadayana teh urang lelempeng heula panginten jodona teh walimah safar teu aya, walimah haji teu aya, syukuran haji teu aya, syukuran umroh teu aya, tapi judul intina mah anu sapertos kieu teh nyaeta muwadaah. Muwadaah itu asal kecap tina wadaa yuwadiu muda muwadaatan, hartosna teh pamitan. Nah pamitan bade kamana pan bade ngantunkeun daerah panonoban sementawis. Kirang langkung 10 dinten di ditu teh bade ngalaksanakeun ibadah nu disebat umroh. Ari pamitan teh inti tina tujuanana kahiji palay didoakeun. Margi safar itu dina hiji hadis disebatkeun safar teh eta kadang menjadi siksaan bagi seseorang, safar teh. Naon margina sok aya nu nyebatkeun cenanya resep bae lamang anangkat-angkatan bae sa Jawa Barat kukurilingan murukana teu cape teh kukurilingan teh. Jadi yang disebut siksaan itu tiasa capek, melelahkan. Ibu-ibu dina beus ngagantung sampean lami-lami tiba-tiba sapatu jadi sereglers teu. Itu bagian dari siksaan. Ibu-ibu elekesekeng kitu teraos kitu raos. Dan dina sabar itu satu sisina menjadi siksaan, tapi sisi lain Allah masihan karinganan luar biasa. Notadina salat 4 rakaat tiasa jantan 2 rakaat. Notadina sholat teh nah hiji waktu teh hiji-hiji we lohor-lohor asar-asar. Dina safar mah lohor ditarik ka asar tiasa, asar ditarik ka lohor tiasa. Sarta notadina opat jantan 2 nya disebut jama kosor. Aya notadina 3 jantan sabaraha? Angger we 3, ulah hiji satengah. Nu juruku teh jua assalamualaikum, assalamualaikum. Nah sholat naon eta? Kantana no dua ama diduakeun jadi hiji kolepat beres teh kitu nya aya elmona. Tah hiji eta ruhsohna kaduana, bade wudu mangga, bade tayamum mangga. Jadi disapar teh diogo jalmi teh. Sisi lainnya nalika ngadua mustajabah. Dina hiji hadis diuningakeun doa anu engal dijabahna teh nya eta doana jalmi anu nuju nyanyabaan. Kantanan nyaba di dia judulna nyaba anu luar biasa. Margi angkat ka mana? Ka ditu ka Mekah Mukarromah, ka Madinah Munawwaroh. Bade naon bade ngalaksanakeun ibadah. Sok sanaos para ulama bersilang pendapat nalika ditaros cenah. Halil umratu wajibatun patarosana dina tafsir teh kitu. Halil umratu wajibatun, nah ari umroh teh eta teh wajib. Maka sapalih ulama nyebatkan wajib, sapalihna nyebatkan sunat. Tapi nalika dibanding-banding nu gaduh seueur pendapat sunat eta nu langkung seueur, berarti umroh itu sunat tapi muakkad. Namung nalika jalmi ngalaksanakeun ibadah haji umrohna teh jadi wajib eta teh. Ayeuna nu bade angkat umroh eta teh naon sunat muakkad. Jalmi teh sadayana tiasa ka ditu. Jadi nutiasa umroh, nutiasa haji itu bukan masalah banyak uang. Tapi Allah parantos netepkeun urang dipanggil kanggo naon, kanggo ibadah haji di ditu. Sementawi seueur geuning jalmi anu
lumpah ruah eta teh rezekina teh tapi ibadah hajina teu cios-cios, umrohna teu cios-cios, aya nu kitu? Aya berarti leres. Sementawis aya jami nu teu gaduh ongkos-ongkos acan tiba-tiba celek ku Allah di Mekah keun dihajikeun, diumrohkeun. Nyanten hartosna nu bade angkat ibadah haji sareng umroh teh eta pangangkeun nu luar biasa ti Allah Subhanahu wa taala. Eta margina dikumpulkan heula benten sarang angkat biasa ribu sok angkat ka Pangandaran. Oh sok-sok kikian heula tara. Ah ari nu bade piknik ka ditu ka Bali sok kikian heula tara. Nan margina ada safar biasa, ada safar yang luar biasa. Nyantan umroh teh nyaeta safar luar biasa. Berarti leres nu dilaksanakeun ku aye entat sakali di dieu kahiji tadi pamitan nyuhunkeun didoakeun margi kan judulna ge ibadah. Ari ibadah teh kedah ditampi ku Allah. Naonan ibadah kalau kacapena ngeluarkan artos seueur ari ibadahna teu ditampi sedih pisan numawi kurang didukung ku doa mudah-mudahan diangkat dugikeun ka ditu teh mulus kitunya sanes kantenna dipaparinan kemudahan dipaparinan kautamaan oge ditumplekeun ka nyaah ti Allah kanggo aranjeunna nu bade angkat nyaeta aye entat sareng putrana tadi nu pangis bungsu sareng anu bungsu kalih teh eta urang ngariung di dieu ge urang gaduh pelajaran kumaha wae teteh ngalaksanakeun umroh teh. Insyaallah panginten ari trik-trik na matos dilaksanakeun namun kanggo mengingatkan kembali. Kumaha teteh bade umroh teh? Kahiji teh kan diwajibkeun heula ngebak ibu-ibunya. Ribu namanya bade ka dieu ngebak heula. Paingan atuh garulis saeutik. Sim kuring mah ieu teh can mandi. Nah, mios ti anjing-anjing atuh tabuh tujuh ka Bandung, gaduh jadwal di Bandung. Dua, ti dieu ka dieu tilu, janten ke bade bangsu, janten ti anjing-anjing can mandi deui ieu teh. Tadi mah namanya sakali tong dibeja-beja. Tah ngebak nu eta mah ibu-ibu disebat sunat panginten, tapi ngebak bade umroh mah hukumna wajib. Ya, janten ulah lali aye entat sareng palaputra nu dua eta teh ngebakna teh wajib di mana engke ngebak nalika tos dugi ka mana engke teh ka Jakarta ka Bekasi eta napi di mana tadinya teh ngebak teh janten wajib hukumna. Teras nganggo wawangian, wawangian parfum boleh nya istri mah sederhana pameget masok sing wangi oge. Tah tos kitu lajeng ke angkat weh tah angkat teh aya nu disebut mikot mikani. Mikot mikani teh naon nyaeta ngedalkeun ihlal umroh. Janten ibu-ibu sok disebat kunu sanes mah niat umroh. Tapi orang mah kanu disebat niat mah urusan hate. Leres teh? Ibu-ibu tadi ka dieu niat heula? Niat. Babacana lah teu. Abdi teh pangnadang dos teh bade ka pangaosan. Ngawitan abdi lempang ka pelih dinya terus mengkol tah ka pononoban terus calik. Itu teh tadi. Ente. Jantan berjalan apa adanya. Bahkan waktu ibu nuju dangdos, bapak nuju dangdos, kadia teh, tae teh bagian tina niat. Jantan istilah nama sanes niat umroh dan niat mati awana oge kan tenan kan daftar heula. Bade umroh daftar heula teh. Daftar ibadah haji makan tanan tina daftar karena angkat nate bisa menunggu 20 tahun ayo nama atau lebih dari 20 tahun jadi niat mati awal oke parantosnya tajantan istilahna naon atau eta teh nyata ihlal umroh jodoh nate maka nu dibaca teh naon labbaika umrotan labbaik hartos labbaik sering pisan kadangu naon hartosna labbaik teh halo naon eta hartosna labbaik. Mun ko bahasa urang mah Gusti abdi dongkap nyumpenan pangulam salira labbaik teh. Janten dikedalkeun kitu teh dina hate teh nyangkeud ieu teh mios teh bade naon. Ieu teh angkat teh bade naon bade nyumponan panggero Allah. Yap ka dieu tamu Allah kitu yap ka dieu geus sumping. Jadi anu disaur ku Allah teh eta kehormatan besar. Saatnya pikeun naon ibadah anu mecekil, saatna pikeun naon nutup dosa-dosa, saatnya pikeun tobat yang sebenarnya sehingga mulih umroh, mulih ibadah haji teh bersih teh jiwa teh. Tak itu disaurna teh. Aya obrolan sareng ibu-ibu, ibu irah umroh ngawalerna teh reuwas. Ah, abdi mah pamohalan umroh ti mana horeng duitna oge meuli beas 2 liter ge hararese. Tah, kadebu tong diturutan seriusan eta teh. Jangan lupa bahwa di sekitar kita itu ada malaikat. Malaikat teh sok ngaaminkeun naon anu kadangu ku anjeunna.
Mun ibu nyaurasna itu pamuhalan ti mana teuing meuli meuli beas oge teu kabeuli, maka sareng malaikat amin. Naon hartosna amin? Mudah-mudahan Allah ngaijabah karena doa eta. Palay didoakeun kitu ku malaikat alim. Jadi ngadoa yang baik ya Allah, da Allah mah kawasa. Ti mana abdi kedah angkat ka umrah usin ulangkung uninga anu kagungan rezekina Allah disebut teh ar-razzaqu. Allah teh Maha pemberi rezeki. Jadi memberi rezeki may yasyau kepada siapa saja yang dia kehendaki. Eta mah bade ongkos sorangan. Nu hiji mah aya kosasi. Naon kosasi teh? Ongkos dikasih nu hiji mah saha nu ngasihna Allah eta teh. Tapi ku Allah teh dipasihkeun heula ka putrana, ti putra dipasihkeun mamah palay umroh henteu. Atau ibu kakarab ditaros kitu geus purulu kecipanon teh teu bisa ngajawab. Saha nu alim umroh, sadana ge palay umroh teh. Saha nu alim haji, sadana ge palay haji teh. Nalika ditawisan gitu, eta teh kautamaan nu luar biasa. Diangkatkeun ku saku putrana. Eta mah diumrohkeun ku putrana, aya nu diumrohkeun ku mertuana. Aya palay kitu. Palay pisan. Tos jadi menantu yang baik belum? Eta tadi kaitkeun ka dinya. Nu diumrohkeun ku mitohana teh harus menantu yang baik. Mun menantuna nu pikasebeleun keneh punten diumrohkeun ceuk mertuana teh. Makanya sing jadi menantu yang baik, ulah ngomongkeun wae mitoha. Pada liren ngomongkeun mitoha. Ya berarti osok eta tehnya. Tuh kan. Iya. Labbaika umrotan ya Allah, abdi dongkap nyumponan pangulem salira. Nalika tos diucapkeun kitu, prakweh talbiyah. Ibu-ibu geda apa karena talbiyah mah aya dilagukeun teteh talbiyah teh dinyanyikeun, aya oge dipraktekeun kan ibu-ibu sok ngiringan ibadah haji di Lanud Sulaiman. Sok tara. Sok talbiyah sadayana 1, 2, 3. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Muriding wibu namai kitu nage. Dasim kurang macerik dina kapal teh si horeng red kapalih kenca carerik, red kapalih katuhu carerik. Jadi ucapan talbiyah itu ucapan yang benar-benar ibu-ibu sadayana kaluar tina hate sanubari. Tadi dinya pisan diajarkan, tah niat hate teh ngawawegan didinya teh. Jadi rek angkat kaditu teh bade naon, bade ibadah. Cobi labbaik Allahumma labbaik. Haban disebut-sebut abdi dongkap ya Allah, dongkap nyumponan pangulem salira. Labbaik Allahumma labbaik, labbaika la syarika laka labbaik. Dina kaduana diajarkeun, singkirkeun tah pamusyrikan tina hate. Singkirkeun sok midua ka Allah. Singkirkeun sifat-sifat anu gaduh anggapan bahwa disagedengan Allah aya kakuatan. Pan sok aya wae di urang mah kitu teh. Bonya teu pira eta wae pedah ningali kukupu hiber ka imah. Sok aya naon teh teh? Teh berarti aya keneh eta teh anggapan kitu teh dipancingna teh babari ibu-ibu mah nya riweuh ka budak teh nyai sia deuleu tah sia deuleu teh kaluar wae nyai deuleu sia beberes buru-buru naon naon mamah mun riweuh kieu ya kukupu geus aya ka imah geura nah aya naon dasar budak kamari ieu aya tamu geura sia cenah kitu si sia teh kaluar beberes ibu-ibu sadana ari Allah teh kan samiun maha ngadangu basirun maha ningali alimun maha uninga, maka basa urang gak dua anggapan gitu, Allah tahu benar cek Allah, tunggu tanggal mainnya dua angkot, tatamu datang ayo buru dua teh dua angkot, wah gumpet cek Allah, dabongana gak dua anggapan yang ayah kukupu, teh bakal ayah tamu. Kenapa kukupu mesti dibahas pada cak-cak setiap saat ada di rumah kita, cucunguk ayah ayah berit ayah, ibaratnya jorok teh tadi mana segala ayah. Dan tadi hajak yang wahai tetap berit letik, berit gede, berit letik nu bangor teh ayah bu. Ayah, malah ibu nuju sholat, sholat berjamaah yang putrana tiluannya. Ibu jadi imam, putrana ayah dipengkar lara berit letik, teh galacangka ditu, galacangka di laras gitu. Ayah si ibu teh duka koma jadi tunjuk eta berit, dan gitu cek si ibu teh. Ayah cek nu pengkar teh mama, tuh yang nyarios kan gitu nuju sholat, cek nu hiji teh. Mending jika neng, neng mah teh nyarios, tah sahan nu gagana tiluanana.
berit letik itu adalah penghuni rumah kita. Tapi naha etanya implengan tentang kukupu nu asup ka imah urang ti awal mula tiba heula dugikeun kaena masih keneh padahal nu kitu teh ibu sesa-sesa pamusyrikan. Hilangkan apa yang terjadi di muka bumi ini bukan gara-gara kupu-kupu, bukan gara itu dan ini. Ibu-ibu nu paling parah mah upami ancuing ngelak disadah we ancuing teh sok enaon. Tuh nya aya keneh. Eta dipancingna teh babari eta teh nya. Jadi ancuing ngelak teh eta teh bakal ka anu maot cenah. Urang mah teu apal panteng arti basa binatang buat teh keur tasbih nya. Subhanallah bua kitu ngan urang teu ngarti. Allahu Akbar ari Allah teh maha besar bua kitu. Bua la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain Allah. Tah basa soraan teh eta teh ancuing teh lain anu manggil jami pikeun maot. Margi urang geus gaduh pelajaran nu nyabut nyawa mah saha? Saha nu nyabut nyawa? Aik nyebat Allah sieun malaikat. Aik nyebat malaikat sieun Allah. Nu nyabutna malaikat Izrail di piwarang ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi malaikat mah ukur makhluk, tapi anu bisa ngahirupkeun jeung ngamautkeun nya eta Allah, makanya naminya Al-Muhyi Al-Mumit. Allah teh nu ngahirupkeun sareng nu ngamautkeun. Tos seorang mah apa? Mun jalma hirupnya diwidian ku Allah, jalma maot diwidian ku Allah oge janten anu nyabut nyawa teh sanes manuk ancuing. Bakatan ku sieun di baledogan teh si manuk teh ka ditu siah ka sabrang ka Palembang ari balik mawa ah bosan pempe sakali-kali mah seperti itu. Teh nu kitu teh pamusyrikan hilangkeun. Jami anu tos ngapung kana itu kapal bade ka umroh hilang kana itu karena Allah mengingatkan dina talbiyah teh. Eta teh talbiyahna kan dina kapal urang mah nya marge kedah leresan korno manazil teh ya. Jadi la ilaha illallah tadi labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik teu aya de pangeran kitu angin salira ya Allah tuh deemutan. Tapi da sok sanos doa talbiyah kitu tetes dugi ka ditu mangga aya entat seueur kajadian pamusyrikan teh aya bae di mana-mana eta teh da keun bae batur mah tong geunggeureuhan keun we da sane saatna dakwah tapi ye we hate pereketkeun sabab salah sawiosna nu ngagolkeun umrah kita di ijabah itu adalah menghilangkan rasa syirik dina hate urang. Dosa ageng dosa alit syirik teh dosa ageng naon dalilna? Nah, eta mah dalil Al-Qur'an. La dzulmun adzim. Saestuna syirik teh nyaeta kadzaliman nu pangageung-ageungna. Dina hadis nu kumaha dina hadis? Nah hadis mah man mata yusyriku billahi syai'an dakhalan nar. Sing saha anu maot tapi basa maotna teh dina kayan syirik. Maka dakhalan naro wajib eta jalma asup kana neraka. Na'udzubillahi min dalikna. Tatos isbatkeun la syarika lakala baik. Terus tadi teh naon la syarika lakala baik ditambih innal hamda. Innal hamda, alhamdu ya Allah. Unggal poe urang nyebatkeun alhamdulillah teh. Tapi sakapeung dimaknai sakapeung teu nyebatkeun alhamdulillahirabbil alamin teh. Siga ibu-ibu pok di dieu tepang silih gabruk damang ibu kumaha ngucapkeunna teh? Alhamdulillah ari awak mah koma cenah anu kitu teh teh. Nah nganggo koma naon kitu ibu nu teu alhamdulillah teh duit beak cenah kitu nya. Padahal alhamdulillah itu alif lamna teh al istighraq. Alhamdulillah ari segala puji cobi. Nah tiba-tiba dihartosan segala puji. Padahal tak aya kecap kullu, tak aya kecap jami'u didinya teh. Kedahna macak bahasa Arab mah kullul hamdi gitu. Segala puji teh atampi jami'ul hamdi. Tapi tak aya kecap jami'u, tak aya kecap kullu. Tapi dihartosan teh ari segala puji teh. Ternyata rahasiana dina alif lam. Alif lam nate disebut alif lam al istighraq. Al istighraq teh hartos asana mah tenggelam, menenggelamkan. Tapi no dimaksa dedenya mah alif lam eta mah menghilangkan semua pujian yang ada. Di dunia teh aya pujian-pujian itu, muji ka raja aya teh, aya muji ka ratu aya, aya muji ka nu geulis aya,
ayah, muji kanu pinter ayah, ayah yang mempunyai kapunjulan eta teh sok dipuji, dipuji, dipuji. Tapi pujian kanggo Allah mah ibu-ibu menggerus semua pujian yang ada. Janten hartosna nu berhak dipuji ku urang sadaya nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah maka dipuji, pujian anak melebihi pujian kepada yang lain. Sabab Allah teh katiasa nage langkung luar biasa tibatan sasaha. Maka dijudulan kadituna alhamdulillahi rabbil alamin. Naon hartosna rabbil alamin teh? Nungurus sadaya alam. Janten basa jami angkat ka Mekah teh bade banyak memuji. Sok gera praktekeun engke. Neme ningali lungsur tina kapal alhamdulillah. Nami Allah do dipuji. Naon margina teu sadaya jami salamet tina kapal teh. Di mana we da urang masa dindinten ka kitu tos tuang alhamdulillah. Tos kulem alhamdulillah. Gaduh artos alhamdulillah. Artos seep. Oh bagus ibu-ibu. Innalillahi artos seep ma. Saroge maot. Kade bisi alhamdulillah. Alhamdulillah lenti baheula astagfirullahaladzim nya. Saroge pupus ma apalagi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tadi ditu teh bakal seueur bertebaran eta ucapan alhamdulillah teh. Nan margina ibu-ibu teu kitu kumaha cobi. Tos lungsur masih kena talbiah we tuh dina saat-saat lungsur tina kapal mah kadang dieureunkeun heula ku para pembimbing. Sok bu fokus turun, turun, turun. Masih sambung lagi tanya talbiah teh teras. Reteh nopang payuna ningali naon? Ningali Masjidil Haram. Ningali Ka'bah eta mah jajau. Wururul masih socate teh tiasa ditahan. Naon margina cobi bayangkeun geura dalam keadaan pamaget nganggo acuk ihram. Nu kumaha ari pamaget acuk ihramna ibu-ibu apa teh? Kengeng dikaput? Kengeng dipanitihan? Dibeberan? Kengeng dibeberan mah. Kengeng dibeberan. Mun merosot kumaha coba? Tong dibayangkeun ah, tong dibayangkeun nya. Janten aya sesuatu nu teu kaharti ku urang kenapa pakaian ihram laki-laki ku harus seperti itu tekeng nu ditali-tali tekeng nu jahit-jahit eta teh dibeulitkeun we bungkul naon nya maksana teu kaharti kan tapi nu disebut taat itu kadang tidak menunggu harus memahami dulu mun aturanana jiga kitu nya laksanakeun we da pedah disebutkeun dina hadisna teh khairul kalami inna khairul kalami kalamullah. Saya sunap pang saya nak cariosan atau cariosan Allah. Teras fa inna khairul hadi hadiyu Muhammadin. Saya sunap pang hade-hadena pituduh teh nyata pituduh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haji diperintahkan tadi di awasan tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimul hajja wal umrata lillah gitu. Wa atimmu jeung prak geura sampurnakeun ku aranjeun. Naon nu kedah disampurnakeun teh al hajja. Jadi kata-kata sampurna teh sing pas aturanana sareng nu dicontokeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyanten ibu-ibu ayeuna ngiringan naon teh manasik haji ulah nyebatkeun kieu seribu teh. Ah abdi mah moal da yeuh hatoing ibadah haji na geng kewe. Henteu kitu. Sok latihanana mah. Karena naon latihan ti ayeuna karena ku latihanana ge eta teh kan tolab ilmu. Tolab ilmu teh diganjar teh ku Allah. Diganjar ibu-ibu angkat ka dieu bari anu hiji mah jiklek jiklek papah teh bari nyari tuur anu nyari tuur di dieu tuh seueur anu nyari tuur sumping we ka dieu aduh eta teh meni mantap di jalan tadi itu ku para malaikat teh nya maka jaminanana ge sahalallahu lahu tariqan ila jannah jalmi anu nyorang hiji jalan bari bade tolab ilmu teh eta teh ku Allah digampangkeun naonna jalan menuju surga apalagi tah ibadah nu tadi eta tolab ilmu kanggo hoyong terang tata cara ibadah haji dan umroh teh bagaimana sok ati ayeuna pas tangke ibu tos apal pisan Allah ngarasakeun yeuh sanes bade umroh teh aduh alhamdulillah carana tos apa jadi di ditu teh insyaallah bakal apa mana nu kedah dilaksanakeun mana nu ulah dilaksanakeun. Innal hamda wan ni'mata. Aya wan ni'mata. Sarang kanimatan. Di emotan yang kanimatan diantawisan naon iya di piwarang angkat ibadah haji. Itu Allah mere kanimatan luar biasa. Sabab ongkosna sabaraha kan ibadah haji sarang umroh teh. Awis tebu?
Awis tuh, tapi ibu-ibu mun teras we nabung, insya Allah we sakedik demi sakedik. Pan orang mah palai kurban nabung, leres teh. Palai akikah nabung, ibu-ibu bade umroh ge nabung. Ulah ben we ngadua ya Allah, abi hoyong umroh ya Allah, abi hoyong umroh. Kersakeun abi umroh, ai pek teh jajan ngadeku teu nabung-nabung. Atau ari doa teh kedah jang-jangan serusad Abdullah oge. Naon jang-jangan teh? Ya dipraktekeun supados dijabah doana tadi caranya seperti apa. Sok nabung geura sok. Sedikit-sedikit menjadi bukit insyaallah. Rek teh angkat ka ditu cacarana tos tiasa, artosna tos aya berangkat ka ditu. Kenikmatan yang luar biasa. Jadi saha nu masihan kenikmatan ka urang teh? Allah, makanya tadi disebutkan alhamdulillah. Munte karena Allah urang mah bisa naon-naon. Teras kanimatan, kanimatan anu ku Allah dipasikeun ka urang teh geuning seueur pisan, tiasa kaetang teh. Teu kaetang, ibu-ibu, ibu wae dia tuh ngiceup sabaraha kali. Ningali sim kuring ngiceup teh. Yang ngiceup datang ngariceup mah sim kuring sieun kuna eta malah lotot wae jami teh tuh. Kiceup, teras ibu-ibu benta tutup tuh ku Allah diatur. Tapi yang jelas mun urang ditaros ari salami ngadangukeun Ustad Ela sabaraha kali ibu ngiceup tiasa teh ngawalerna. Henteu. Ari waktos ngadangukeun di pangaosan Bu Ela eta kan bari naon bari ngarenghap sabaraha kali ngarenghapna. Teu. Jadi ngitung renghap saja tidak mampu. Ngitung kicep saja tidak mampu. Maka tarojol ayat nu kieu. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Sok sambung ayat. Sok sambung ayat. Ih, ibu-ibu mun sambung ayat teh hararis. Amon sambung lagu babarinya. Tah, anu lagu lawas we. Dunia ini sok. Tuh astagfirullahaladzim. Ibu-ibu nak kacida pisan eta lagu lawas Ahmad Albar eta teh. Tos di barukeun deui ku Niki Astria, tapi tibaheula apa kene sambung lagu sambung ayat hararese eta tadi. Tadi aya wa in ta'uddu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sok sambung deui. Innal insana ladzulumul kafar. Alhamdulillah. Karena ibu mah cocokanana Al-Qur'an, ngaurang Al-Qur'an. Jadi baca seperti itu ya. Coba ibu diemutkan we wa atakum mil kulli ma sa'altumu. Jeung anjeunna aya domirhua, domirhua teh ditujukeun ka Allah Subhanahu wa taala dan dia itu telah memberi kepada kamu dari semua yang kamu minta. Jadi manusia teh minta nanon ge ditedunan we. Barangkali ibu berangkat umroh hari ini mintanya mah tahun mana sok taroseun ka ieu entah. Iraha nyuhunkeun anjeunna ngadua hoyong umroh tidak tahu entah berapa tahun yang lalu atau berapa puluh tahun yang lalu cek Allah yeh ijabah nu baheula tea. Jadi ngadua mah sok teh ayeuna oke ulah ki ah kewe abdi geus aya artosna kakarek ngadua bukan. Ngadua mah kan ibadah, addu'a umukhul ibadati. Ari ngadua teh mangrupikeun pokona ibadah. Upami ibu tak candi ijabah ulah ngaros gagal ganyaran teh. Basa urang ngadua tapi hate dijabah wae eta teh semakin lama ngaduana semakin sering semakin ageng ganyaranana sabab basa urang pok ya Allah abdi nyuhunkeun anu teteh tos diganyar ku duana wae oge. Tatapi dijabahna saur Allah ajilin ajilin au ajilin. Ajilin mah nganggo ain ajilin dengan cepat. Nah jadi au ajilin pakai alif ajilin au atau lambat. Jadi aya nu dijabah cepat, aya nu dijabah lambat. Ibu paling nu mana? Sakali deui. Dijabah teh aya nu ajilin cepat, aya nu ajilin lambat. Paling nu mana? Paling nu cepat. Tanya kepada diri sendiri sudah sebaik apa hirup teh tah balik ka dinya karena ngaduana nabi jeung urang beda. Kenapa nabi mah didoana ngaduana cepat dijabah? Ada apa dengan nabi, ada apa dengan rasul, ada apa dengan sahabat? Ternyata ditingali akhlakna ya Allah luar biasa hebatna janten seiring urang ngadoa memeres akhlak karena Allah bakal lebih banyak ngabulkeun jalmi-jalmi nu ngaduana tepat bari soleha daripada jalmi anu ngadua tapi nuju nyian kadorakaan ka Allah. Na'udzubillahi min dalik. Sok sanos ayang ningan ibu teh sokin abdi gaduh cenah gaduh naon eta tetangga tara salat.
tara saum, tara naon-naon, tapi nahannya bumina pang agrengna, ya mobilna pang mewahna. Ari Allah teh salahnya jika nate kuduna mah ka abdi, eta teh na jadi kata tangga abdi, ente salah. Karena pamere nu tadi ge aya nu dicepetkeun jika kitu kerja mino doraka, tapi pamere ti Allah nate judulna teh naon ibu-ibu nyungkun. Nyungkun nu kitu mah anu menta teh jami doraka pika amekeun tapi ku Allah dipasihan kenapa nyungkun pek atuh ari hayang mah kitu tapi berakhirna kan beda seperti seorang urang ngabentarkeun antawis Nabi Sulaiman dengan korun sami teu beungharna Nabi Sulaiman beunghar korun beunghar ari maotna tungtungna sami henteu henteu maot Nabi Sulaiman mah kumaha maut Nabi maut Korun mah kumaha maut Nabi Sulaiman mah kan nuju ceramah pakai tongkat ceramah seperti biasa andai saja Allah tidak mengutus rayap-rayap itu ke tongkat Nabi Sulaiman maka orang-orang tidak akan pernah tahu bahwa Nabi Sulaiman itu meninggal ibu di payunan Mustami pupus nagi ya Allah ibu sadana jadi sedang apa sedang berbuat baik sedang mengajak kepada orang-orang untuk baik kepada Allah antekan tenan Mustami nasur seberapa puluhan atau ratusan bujang-bujang ratusan puluhan ceramah di payunan jami tanpa ngobrol nuduhkan karena kehadean pan ku Rasulullah mah dijamin ya mandalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi barang siapa yang menunjukkan kebaikan kepada seseorang maka dia mempunyai pahala seperti melakukannya tuh Bu nurju dakwah mah kitu maka Allah ngurus rayap-rayap teh naon Bu bahasa Sundana teh rinyuh rinyuh agorogotan teras agorogotan tiba-tiba semakin menipis jo potong kemudian gubrak baru manusia orang-orang tahu bahwa Nabi Sulaiman teh pupus meni indah dipundutna ku Allah teh nuju kitu ai korun kitu teh paehna geus ka korun mah paeh we nya tong pupus korun paehna kumaha kitu henteu tuh dikejar-kejar dengan siksa Allah matak Allah harita ngajantankeun gempa bumi maka diantawis nu diamblaskeun kana jero taneuh teh nya eta gudangna korun korun kagungan gudang, si gudang nanawan korun perhiasan emas, perak, berlian, segala didinya bu, gudang nate perhiasan korun ma, hari ibu kagungan gudang ayah gudang ma, naon usina naon betak betuk saya ayah boboko buntung ayah kolaning butut ayah senal jepit sabeulah ayah coet belah ayah aya sepeda pang teh dipaju-paju perand aya nu kitu ta. Eusina teh kitu di gudang orang mah nya. Tapi gudang korun perhiasan bakating ku manehna sieun dipaok eta perhiasan. Karena pelitnya sudah dari awal di penta zakat teu mere, di penta sedekah teu mere, di penta nanon ge teu mere. Makanya korun teh kasoho deukeun ka ayeuna teh gelarna teh panjang pisan. Keked, mengkene, merege, kesecap, jahe buntut. Kasiran kedekut korun tah panjang eta teh nya engke mun angkat umroh kade tah pan sok aya jalan-jalannya tos ibadah teh jalan-jalan itu teh namina kunjungan aya hiji tempat nu dikunjungi namina Jabal Rohmah nya Jabal Rohmah dugi ka kituna eta tumpak motor ya Allah Nekeun ka memekakan gendang telinga. Asarat seleng tai. Tong tarik teing tai celi. Tapi ka mana tadi teh tuhnya? Jabal Rohmah. Rohmah teh naon hartosna Rohmah? Kanyaa. Jabal Rohmah teh gunung kasih sayang. Kenapa dijudulan seperti itu? Taeta teh tempat bertemunya Nabi Adam dan Siti Hawa. Sesudah lama berpisah dihukum ku Allah teh. Nah beti hukum? Karena ngarumpak aturan Allah. Dicareknya ketantangkal. Tapi diharewasan ku iblis. Akhirnya kalah dengan iblis. Nyawa diusir ti surga teh. Rag-rag di dunia mana. Gitu petebih-tebih. Tata-tata Jabal Rohmah judulnya.
anu kedah diemutkeun ku aya entat sareng ku pala putra dirinya teh seueur pisan baramaen. Aduh, nakleuk pisan. Sim kuring maos hiji hadis dina hadis teh kieu Rasul teh. Nanti ya di akhir zaman ada orang-orang yang berangkat ke Mekah Mukarromah dan Madinah Munawwarah itu, kalau di kayangan yang kaya, maka yang kaya itu berpendapat bahwa dia pergi ke sana yaitu jalan-jalan. Ibu-ibunya nu beunghar mah eta. Nu beunghar mah angkat ke Mekah sareng ka Madinah teh niatna teh naon jalan-jalan we karena banyak uang. Aya nu kitu? Aya tuh ibu. Nuju babari pisan ka Mekah aya nu dugi ka 18 kali atuh ka Mekah teh. Umroh tiap tahun aya ayana. Ketika pulang bukan lagi ngadongengkeun bagaimana itu teh. Nu disebut sa'i teh bagaimana nu disebut tawaf teh sanes tapi nu didongengkeun teh kaayaan hotel, makanannya seperti apa, belanja apa, cekurang jangan-jangan angkat ibadahna teh ukur jalan-jalan. Tah dina hadis teh aya. Jalma nu beunghar seueur artos ukur jalan-jalan. Jalma anu menengah, nu ekonomi menengah, manehna bakal bisnis di sananya. Maka banyak sekali orang Indonesia nu nyanak batu ka ditu teh Bu. Lolos teu kapendak jualan di ditu teh dagang batu, ya Allah. Ibu bade dagang batu ditu dagang batu naon ai urangnya? Dagang batu ibu mode batu mutiara atau apa dijual di ditu. Jadi rek naon teh rek bisnis. Tapi nu katilu nu sangat menarik cek sim kuring nah hanya anu miskin bet angkat ka Mekah apan mah boga ongkos meureun kitu ba. Aya dina hadisna teh aya jalmi nu miskin mah ternyata ka ditu na teh bade jajaluk. Naon jajaluk teh? Bade baramaen. Ya, sim kuring salangkung ngemot keke ongko miskin tapi bisa kaditu. Ternyata ibu nu jajaluk teh dirinya teh fi hadiril Masjidil Haram, fi hadiril Madinah. Jadi orang-orang yang datang ke situ adalah penduduk yang dekat Mekah dan Madinah. Jadi nu hadir teh jalmi-jalmi miskin, ibu setiap tahun atau di saat umroh mereka datang berbondong-bondong ke situ bade naon bade mengais rejeki nya eta nampra. Jadi ayeuntan engke jangan salah kalau didinya di Jabal Rohmah seueur pisan baramaena. Aduh bapak-bapak ibu-ibu budak ngora sadana seueur didinya. Tah engke teh kade pedit teuing pisan ulah didinya mah. Naon margina da urang mah ti awana ge sok biasa kan mere teh mun nuju aya mah leres teh Bu. Ari ibu resep mere resep dibere. Ibu sim kuring naros ibu resep mere resep dibere. Resep dibere ibu mah. Padahal nu saya nu mana? Mere. Al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Tuh kitunya. Tah didinya teh Bu aya haja-haja mun ku dibebetot ku dung urang teh. Sedekah haja-haja. Lamun aya jami teu mere teh naon cenah? Bahil al bahil. Kamu itu pedit, pedit. Bapak kaya orang Indonesia ada mana geus siap pedit. Kumaha kuring geus sia rek mere ge. Hei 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 ibu cek sih. Ibu, bae da moal ka hartieun usadah cenah kitu. Ya aya nu kitu. Tah upami dedinya nyebatkeun teu gaduh aratos ieu mah pangalaman wae. Aya hiji jami disuunkeun sodako hanya nyebatkeun teu buka duit cenah kitu. Dia lupa sim kuring tos ngawitan ngadua astagfirullah. Hilapeun meureun anjeunna nyebatkeun teu boga duit. Ibu-ibu mulih ka tempatna di maktab anjeunna gegerelengan ceurik ical aratos 5 juta. Ibu-ibu tidak tahu kumaha carana. Basa manehna nyebutkeun teu boga duit sebenarnya dia punya uang. Cing lamun rek mere teh atuh naon mawi sing goreng atos bade ibadah hajinya kanya ati Allah luar biasa. Eta teh torojol di Bekasi keneh Bu, di Bekasi keneh can angkat ka ditu. Jol aya urang Lembang nu kagungan toko emasna 18. Kagungan toko emasna 18. Tas 8 punten, 8 nu puterana eta. Jol naik ka luhur sim goreng dina tingkat luhur obot teh. Kadinya nyamperin ibu tong seueur saurnya ya ku abdi parantos di realkeun nu aralit nu sarea nu dua real naon neng teh kangonan kanggo ibu kanggo di ditu masyaallah ibu-ibu ternyata eta teh muhun seueur baramaean teh pasikeun pasti seperti itu maka anjeunna ngadoakeunna teh panjang lebar sok sano sakapeung ka hati sakapeung henteu teh teda seueur urang Nigeria Arab Gunung dunya teh nu harideung teh ya ibu kan sok ngadangu dina hadis aya Arab Gunung jaa arabiyun faqala datanglah orang Arab
gunung itu, maka bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, mal biru, mal ismu, kadang no ditaruh sentenya seur, hari tama penak, oh iya, disebut orang Arab gunung teh. Kada ibu geus pas ningalikeun, oh iya geuning meni goreng patu teu kengeng. Astagfirullahaladzim teu kengeng. Naon margina, margi Allah teh masihan kelebihan juga kekurangan. Melebihan kekurangan juga kelebihan masih kana teh kitu nya. Tah eta didinya mun masihkeun masihkeun we. Upami bade nolak oge penolakan anu sae. Ulah deukeun juga tadi nyebatkeun teu buka duit, tadi balas ku Allah teh bu ical 6 juta eh 5 juta harita. Kegerelengan do bika nangis. Tos terakhir kusim goreng dicaketan ibu, nah didongengkeun we, kusim goreng nguping pisan hari tanya nyebatkeun tegaduh artos curik eta mah ya Allah sadah abdinya dosa mohon eta mah pelajaran tos kapayuna mah tong nah, jantan di ditu mah ibu sanes bohong ulah saketap-kecapna teh emang aya sih eta teh bentana sareng diurang namina ge tanah suci eta pentannya maka kedah hati-hati sok wangsul di kanu tadi innal hamda wan ni'mata laka nya segala puji sareng nikmat teh laka kagungan Allah gitu maka dipengkarna dikuatan di la syarikalak sakala diomat singkirkeun kamusyrikan itu maka ibadah nu leres karena ibadah itu teh parentah ti Allah saha Allah teh nyata Tuhan satu-satunya yang berhak disembah oleh manusia ya sapertos kitu tos kitu teh nya dugi we tos talbiah teh kana naon ka Hajar Aswad nya tadi ningali heula naon Ka'bah aduh ningali Ka'bah eta murubut si soca teh aya doa doana teh anu ponok anu panjang ibu resep nu panjang resep nu ponok ngadoa ari maca Quran resep nu ponok resep nu panjang ari meser baso saporsi setengah porsi amun ibadah sok saeutik urang mah lamun jajan sok seueur nya tatos dugi kadinya ningali Ka'bah aya nu ponok lah doana teh Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina rabbana bisalam. Aya ibu-ibu anu terus-terusan macana teh jadi salah. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarok taya dal jalali wal ikram. Subhanallah subhanallah subhanallah. Nah cenah neng ibu mah panjang teh meureun wae tibalik sareng wiridan eta mah nya. Cobi urang ningali eta nah murubut ci panon teh buteu di teu dihaja. Teu dihaja tapi kitu we. Bawaannya begitu ketika talbiyah puringkak bulu punuk tebu curik ningali Ka'bah curik di seperti itu karena kita datang ke sana pakai ruh ini loh saat-saat kita diundang menjadi tamu Allah teh kieu geuningan jadi tamu Allah di Mekah di Madinah teh nikmat teh luar biasa aduh eta mah nya tamaka tadi kumaha geuning aya jalmi anu teu kuat ketika tawaf tidak kuat ketika sa'i sadengkeun eta mah dipatok mun 7 kuriling teh kada 7 kuriling we Gusti abdi manawi suatu da urang panonoban wios tilu tata bisa kitu emang siapa urang panonoban teu aya teu tiasa jadi kedah 7 teh 7 jadi ibu ketika di manasik haji nyobaan tilu kuriling eta teh pirage Ka'bah bobodoan tapi nalika panas geuning sakitu di ditu mah panas yang sebenarnya jalmi utai yang sebenarnya bahkan kamari umroh-umroh di tahun ieu mah ibu melebihi jumlahna dari umroh-umroh yang sebelumnya naon margina dalam rangka sono karena dipenggal dengan pandemi salami 2 tahun malih langkung ti 2 tahun kan harita tah ayeuna mah seueur umroh teh janten omat ulah nyebatkeun lah pira oge ngurilingan Ka'bah teu kengengnya karena nanaon apan ari angkat nu ibadah umroh jeung haji mah bekal lagi ka takwa khususna ayat Quran ge wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wa taquni ya ulil albab surat naon ayat alhamdulillah bab haji teh ya jantan ibu-ibu sana wa tazawwadu prak aranyeun gerak berbekal sing loba bebekalan teh mangka ditu teh mekel atuh biayana ge aya bekal fisik nah bekal pesak jadi pase fisik pesak pase non fisik fisik awak kada sehat makanya nu bade angkat ka ditu mah kan latihan heula ngurilingan ulah kieu abi mah boela biasa da ngurilingan alun-alun ge beda atuh ngurilingan alun-alun jeung ngurilingan Ka'bah mah ngurilingan alun-alun mah hoyong jajan channel jajan heula
gitu. Ayano naros say hello. Diri tu mah fokus gitu. Karena apa nafakuran diri. Oh iya. Nu dilaksanakan ku Nabi Ibrahim dulu. Ini yang dilaksanakan dulu oleh Nabi Ismail dan seterusnya. Ya. Tadi bekal nanti nupang saya nanti takwa. Hari takwa teh diantaranya ayat ta. Nu kamari iya dibahas usim kuring. Ayat ta, ayat kof, ayat wa, ayat iya. Takwa teh opat huruf. Takwa opat hurufnya. Kan kamari iya asan mah dibahas waktu sinu hajat dipun incu. Dibahasnya sok. Apa keneh teu? Mun teu apa kacida pisan. Sok. Tana naon? Tawadu. Kofna? Kona ahwana? Waro yana? Nah anu apa urang rengah conong sana urang dia tak nate tawadu ya tawadu teh rendah hati rendah diri di payunan Allah hartosnya manusia itu kaditu kerah merendahkan diri emang manusia rendah Allah makan Allah ma'aliyun maha tinggi maha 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 jenengan Allah seberiji 88 ibu apa seberiji Alhamdulillah Bu Ella tos eka majengan abdi tak iya nama sabariji apa teh Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik titik, uloh sakit tugas nambihan teh, emang sabaraha kitu asana dua, asana ma Ar-Rahman jeng Ar-Rahim, tambihan ku Al-Malik tapi nami Allah kan nami nage maha-maha matuh karena Allah maha, maka manusia tu rendah maka ibibu tazawadu nu tadi teh, nu kahijina yaitu tawadu, tawadu teh rendah hati aya jamin no ibadah haji tos ceurik we ningali Ka'bah teh. Lami tilami ningali ti luhur teh pan Ka'bah teh bertingkat-tingkat kan ningali Ka'bah teh Bu. Aya no panghandapna, aya no pangluhurna. Sim kuring mah kapapa eta teh sadayana. Dina tawaf sunat. Tawaf sunat teh ngalaman anu pangagungna Bu. Jadi sakurilingna teh sakilo. Berarti 7 kuriling teh 7 kilo kaalaman. Dina tingkat nu mana ge alhamdulillah. Kadang tawaf sunat teh kan iraha we tawaf sunat mah nya atos beres nu wajib-wajibna mah. Tah aya nonalika ibu tos ceurik ningali Ka'bah anyana teh henteu dipokeun dina ieu cariosan teu mong cek anyana teh kieu ningali Ka'bah ditingali ti luhur I geuning leutik Ka'bah teh kitu dina hate Bu geuning leutik Ka'bah teh moal capek pira ge 7 kuriling tapi dina hatena nu sanes mah teu ngadangukeun margi anyana nuju anom kene 38 tahun waktos ibadah haji teh atuh pas cek anyana ah geuning leutik Ka'bah teh tenang babari kitu ternyata tos kitu anyana ngurilingan we Ka'bah teh tadi tina naon nu kahiji teh tina Hajar Aswad naheula dina Hajar Aswad teh ibu sadana itu dina starna teh dinya ngurilingna ka mana ka ditu tuh ka kanan set kuriling sakali teh teh sok aya ajaran anu araraneh geuningan nu sanes mah di tiap sudut teh ngadua sudut ini doanya ini sudut ini doanya ini sudut ini doanya ini henteu sareres mah nguriling teh ibu-ibu eta mah perjogi tapakuranan bukan berdoa Rasul mah pinter pisan lamun eta jalmi kudu ngadua ibu-ibu riweuhna pisan naon margina sedek-sedek pasedek-sedek ieu ngatur awak oge merhatikan rerencangan menghartikan tanda kan kita jangan berpisah dengan rerencangan teh ibunya jutaan jalmi didinya teh atu tah lamun dipiara ngadua teh pasti perhatosan teh bakal riwe makanya tidak ada doa apa-apa di situ mah sok perhatikan awak hate sing lulu hate sing leles ieu teh nuju ibadah ka Allah tangke tos dugi kana ruknul yamani itu di sudut yang sebelah ini nama yang ngadua kalesan ibu mah apa doa nage doa sapu jagat nu kumaha teh Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Jadi itu mah tong dilagamkeun kitu. Biasa we atuh. Yu ibu teh jauh ngadua ka kabujang kalayak ku batur. Tos we dede nyanya. Hari ngoriringan Ka'bah teh rupi-rupi ka upa meget yang istri mah benten. Upa bidina tiga sudut jingjrit jadi lari-lari kecil dinya teh nya kanggo eta mah ka upa meget mah aya. Ketos dugi kana ruknul yamani berjalan biasa. Tapi kanggo istri mah teu aya biasa we jalan teh jiga kitu. Nyata tadi teh anu nyebatkeun ah leutik keuning Ka'bah teh pira ge sakitu. Ibu anyana ambruk di putaran ketiga.
Padahal salami latihan anyana pisan anu sok nulungan batur, nungtun batur, merhatoskeun batur, harita anyana ambruk saolah-olah Allah ngemutan tong sombong. Aya nyarios teh kitu. Padahal tadi nyariosna teh dan teu ditarikeun dina hate wungkul. Ah, moal capek pira ge teh 7 kuriling leutik keuning Ka'bah teh. Terjadi sapertos itu Ibu Lami pingsan oge. Diceboran ku cair jam-jam nembe tos Lami pisan sadar. Tos sadar teh mending ngejerit bari ngoceak astagfirullahaladzim. Yang lain mah tidak tahu. Apa arti astagfirullahaladzim bagi dia, dan dia sadar bang benar, oh tadi abdi ngajago, tadi abdi sombong ngucapkeun kitu. Maka tos itu menjadi pelajaran kanggo urang. Eta jami teh tos pupus eta teh nu eta teh, tapi anyana amanat neng kitu. Da neng mah juru dakwah. Ke upami neng ceramah dina bade ibadah haji atawa nepi umroh dugikeun nya pangalaman ti teteh. Sim kuring teh gaduh amat teh dugikeun teh di mamana. Karena anjeunna amanatna kitu supados janten pelajaran kanggo anu sanesna. Teu nya, mudah-mudahan kanggo ayeuna sareng ka pun anak sim kuring mah anak panginten kasih eneng nu bade angkat teh nya pun anak kapirayi ka ayeuna teh nya leres kitu ah. Narada sapirayi anyana nyebutna ceela berarti ayi entat seperti itu nya. Mudah-mudahan nu kitu teh dipelajari dengan seksama. Beres cenah ya, mutar 7 kuriling kengeng tadi kirang Bu. Henteu namihan da bobog geneh tamihan jadi 10 kengeng. Tuh dinya. Jadi dirinya mah tidak ada penambahan, tidak ada pengurangan. Tos kitu lajeng malibir ka mana ka? Ka mana tadinya? Makom Ibrahim. Kada disebut makom teh ulah oh iya nya kuburan Nabi sanes. Makom dedinya mah sanes kuburan tapi tempat berdirinya ketika Nabi Ibrahim ibu ngaleres-leres aturan ngadamel Ka'bah, ngabangun Ka'bah, maka ditu berdiri. Maka ditoong ibu dilebet teh mohon aya tapak kaki wallahu alam. Allah nulangkung uninga dipelong ku simburing ya Allah tapak kaki yang begitu besar. Apakah benar itu tapak kaki Nabi Ibrahim wallahu alam. Bunya urang teu apa? Karena sudah berapa periode atuh ti zaman ka zaman ti zaman ka zaman. Cuman ada sih tapak kaki gede banget ya Bibo. Tapi lamun kitu ge urang percaya dan Nabi Ibrahim na tinggi besar atuh. Nabi Ibrahim kentena Nabi Adam mah tinggi besar pisan. Dunya kararosong kene Nabi Adam dilahirkan maka jangkung pisan dina hadis mah disebutkeun 60 hasta ke atas. Kumaha nya 60 hasta? Sahasta teh sakumaha, Bu? Sahasta teh dia duwi ka dieu 60 hasta ke atas menjulang tinggi Nabi Adam teh. Maka nanti manusia akan masuk ke dalam surga setinggi Nabi Adam juga. Dina hadisna hadis Bukhari katanya. Tapi daya teman kan urusan gaib tidak bisa orang mastikan sepenuhnya da orang gitu apa. Ngan gitu we. Nabi Ibrahim teka sahurkan waktos ngabangun Ka'bah teh nganggo taraje gitu teka wartosken. Makanya di situ ada makom Ibrahim teh cuma segitu. Tapi pas ningali ka Ka'bah jangkung. Jadi andai saja Nabi Ibrahim berdiri di sini berarti seberapa tinggi Nabi Ibrahim itu. Wah, banyak pelajaran di situ nya. Tadi dinya bade naon ibu-ibu? Bade salat. Salatna naon wajib atau nepi sunat? Sunat, tapi sunatnya sunat muakkad. Terus babacaan heula naon babacaanana? Wattakhidu mim maqami Ibrahim musalla. Prak jadikeun tah makom Ibrahim teh keur aranjeun tempat salat. Maka salat dedinya. Tapi salatnya terlarang berjamaah kedah pak sakali ewang. Engke aya entah sareng pala putra sareng rancangan teh sakali ewang sok salat dedinya lejeng ditingkar ku sadayana karena bu punten orang-orang nu arah gunung itu ibu lamun hayang ngalengkah ngalengkah we jeduk kana masta ka urang bae nyigong ka batur bae seperti itu. Karakter bangsa oge katoong dedinya kalebet oge karakter bangsa Indonesia katoong nya pintonkeun karakter nu sae karena kita mewakili bangsa Indonesia datang ke sana. Jangan sampai kamari disorot nalika aya seorang khotib khotib Jumat apa khotib naonnya nyebatkan bahwa yang paling sering berpotoria adalah orang Indonesia seisin orang tehnya diketukeun teh ya Allah nu kasohorna teh ka etana di mana Bu di Mekah foto cling heg dia disimpen dina FB atau naon ternyata mereka menyoroti itu ya karena sedang ibadah haji ibadah non ibadah umroh naon eta ibadah mah fokus we atuh tong maka jejepretan lamun hoyong dipoto mangke nuju amang di luar di mana ke di masjid Masjidil Haram memang dipoto ibu-ibu. Dipoto atau video serem
ibu-ibu sadana tuh. Ya tata ternyata ibu-ibu disayangkan. Karena itu dalam lingkup ruang ibadah gitu dina asli nama emang gitu. Kantana di zaman simkuring merada naonnya tete rada gawat-gawat kene. Apalagi masuk ke Raudhah itu ke Madinah, ya tete askar teh garalak. Askar istri garalak pisan. Ternyata pas dibuka cadana orang Tasik, ibu-ibu. Tasik, orang Garut banyak sekali. Ibu dari Indonesia, ya iya. Oh ini askar yang tadi ya? Iya, askar orang Tasik, ibu abdi teh. Tong galak-galak orang Tasiknya, susurian simkuringnya. Pengalaman. Tak itu pengen tos di makom Ibrahim sholat kerasan sholat nate jika sholat qoblah subuh ya qoblah subuh seberapa rokaat dua rokaat kahiji bacaan anak surat al kafirun kedah husu naon margina husu urjami dijaga bari tete lami teing ulah karena yang lain juga jengkel kalau kita sholat lama-lama ya maka sholat dedinya tapi daku mahate urang aya nu sholat bari nyurucut cipanon tapi aya nu sholat jika nate kamana meni aya etama tergantung siapa yang sholatnya di situ maanyana mawa ketakuan sakumaha kok bisa sholat husu dina suasana seperti itu Allah alam nah ibu makan bujang-bujang nujuri wah di bumi gesok pahili ya sholat teh ayo maca surat itu teh panjang teh surat al kafirun la la abudu mata budun wala antum abidun ma abud wala ana abidum ma abattum wala antum abidun ma wala reka mana deh ya tete wala deh terus lakum dinukum maliyadin terus beres sarokaat naik we nuka duana rokaat keduana nyaita surat al ikhlas cuma segitu ibu wiridan te teh da wiridan mah ayana dina salat wajib tuh terus kitu malibir masuk kana naon bade sa'i teh bade sa'i dirinya ya ta bade sa'i ti sa'i teh ti mana ti naon teh ti sofa ka marwah ti marwah ka sofa ti sofa ka marwah aya de pangalaman eta mah waktu simkuring ibadah haji anu ngagenggeuk we di kamar teh nangis istri orang Bekasi saur Pak Karom teh usadah aduh punten kedah usadah cobi direpehkeun anak teu tiasa direpehkeun nangis terasa-rasa pas ka dieu teh ibu leres we alim mam alim naon sisi mekeun tasi sampeana teh melepuh ieu teh tah cara replok si dampal sampeana teh cek simkuring dedeh teuing ieu meureun nyeri perih nangis we ngagenggeuy si hareng ditaros si ibu kenapa ibu minum dulu ya kersa ku simkuring mah diajak eueut naon sok ibu cerita sama Bu Ella ya ada apa ibu nangis terus gitu. Ini sakit kakinya enggak apa-apa sakit kaki mah pas terakhir teh ibu anjana balaka jadi saina lepat jadi saina teh lepat teh kumaha ibu tak janten apa nusanes mati sofa kamar wahiji ti marwah ka sofa dua ti sofa kamar wah tilu bulak balik teh jadi berakhir di marwah hari anjana mah nu disebat saina ti sofa kamar wah sekali balik itu tak so, masih kena sekali teras ti sopa kamarwah ti marwah ka sopa dua gitu anyana mangetangna teh jadi paingan bu melepuh kakinya itu melepuh kakinya terus ibu-ibu sana berarti batur mah tujuh manehna mah 14 saya tanda jantan nangis nate simkuring ngahuleng kok bisanya nu kitu tapi kan kasalah padahal anak kecil juga tahu tentang itu pete pas ditaros ibu nangis berkinarika nangis nate karena saya tidak pernah ikut manasik haji oh iya kok ibu bisa seperti itu diwakili sama suami saya kenapa karena saya punya toko grosirnya 4 di Bekasi itu jadi sibuk orang jantan dengan pelajaran sesibuk apapun kedah manasik haji teh karena mun gagal jika gitu lebar jaba eta teh dina wajibna ibu-ibu sadana tas pertos kita nu mawi kedah tataros insyaallah da tos nguriling kitu mah diakhiri dengan tahalul mung sakitu sih saleres namanya tahalul tahalul teh naon motong rambut kada ibu teh loh pedah-pedah motong rambut alhamdulillah rek model naon teh model apa itu bob atau apa sih modelnya teh sanes si bebonya sanes ini dipotongnya sebagian tapi kang opa megetma disunatkan di gunduli
Makanya ibu-ibu engke mah bakal seueur Upin dan Ipin eta teh tos tahalul mah nya. Kantadan dina ibadah haji mah eta teh. Aya Ipin sareng Upin karena kitu disunatkeunana ka ngopamaget mah nya. Nah, sesudah itu maka larangan-larangan dina ihram teh bu dicabut kembali. Tos halal silakan termasuk ibu-ibu hubungan suami istri bisa dijalankan. Aya selama ihram nu tadi naon dilarang teh seueur pisan larangan itu. Naon larangan anak ibu-ibu tidak boleh mencela, tidak boleh menggunjing orang, tidak boleh ya pepelakan hek dipetik, tidak boleh berburu pada waktu itu teh. Larangan anak seueur pisan ibu-ibu. Kentana ngajalankan haram, tidak bisa dijalankan pada waktu itu karena larangannya adalah dina ibadah ihram tenu tadinya. Tah insyaallah upami tos kitu mah tahallul, tos beres maka namanya maka ditu nama ka Madinah. Di Madinah itu tidak ada ibadah sih secara khusus sama kunjungan saja. Karena oh kasohornya di mana ada Masjidil Haram ada Masjid Nabawi. No peryogi di emot ku aye entat sing sering sholat di Masjidil Haram. Naon margina masya Allah. Di orang makan disebat-sebat ari istri no saya sholat di mana? Di bumi. Pamagat di masjid. Tapi lamun istri sholat di masjid boleh? Boleh. Saudara Rasulullah yang terbaik sholat perempuan itu emang di rumah. Tapi kalau istri-istri kamu ingin ke masjid, izinkanlah. Kan gitunya. Jadi boleh di masjid banget, tapi yang terbaik di rumah. Tapi di ditu mah buta emut karena bab rumah dan memang rumah orang negeri ayam maktab. Tapi eta teh mani hoyong ngabring weh ke Masjidil Haram teh. Di papai ada jam sabaraha menikmati perjalanan itu indah teh ka Masjidil Haram teh. Naon margina ternyata aya ganjaran luar biasa margi hiji jalmi salat di Masjidil Haram sakali maka ganjaranana teh sabaraha 100.000 tikeleun salat di masjid manapun. Bonya jadi aya masjid betnya Masjid Suur tuh di Cibiuk Masjid Suur. Maka sholat di Masjid Al Jihad mah hiji we ganyaranana teh. Tapi sholat di Masjidil Haram 100.000 tikeleun masyaallah. Cobi ibu, makanya tanah mukaromah, tanah haram, tanah suci sampai ibu-ibu tuh di masjid nangis siga kitu ganyaranana teh nu mawi jalmi nu nuju ibadah haji teh nuju ngumpulkeun ibadah sebanyak mungkin. Tadi bahasa angkat sana katakwaan. Tadi nama dibahas tawadu. Kadituna kona'ah menerima apa adanya. Diditu tetong gede amek. Pada eka kurangan amek-amekan. Kade atau isin ibadah umroh gitu. Teras aya waro teh apik sarung taliti. Kan eta tebu ada makanan-makanan yang dibebaskan. Mereka itu panggil-panggil haj. El haj halal. Amun tadi tarima tem disiga kecewa. Kurang tadi tampil roti sageng ping-ping. Ayentat gara ayang kema. Roti sageng ping-ping asap. Pero gede-gede teh ningali lagi sieun. Tapi halal. Halal. Lamun teh ditarima teh amek eta teh nya. Tapi kurang nu halal sok da eta mah halal. Nu haramna mah ulah. Urang ge apa ti awana ge nu haram mah apan disiksa lamun kurang dicanak teh. Dituangna jadi haram. Nyabonya DP milikna jadi haram dan seterusnya. Tah eta teh dina bab nu tadi nyambungnya tah atos kitu kadituna tos naon eta mah tos beresnya terus ka Madinah tah di Madinah kecuali Masjid Madinah pamé di Madinah mah urang salat sakali di Masjid Nabawi eta teh sami sareng 1.000 tikeleun salat di masjid ieu. Di Masjid Nabawi mah sholat sakali 1.000 tikeleun sholat di masjid urang. Mau Masjid Istiqlal sekalipun, mangga. Masjid Al-Jabar sang lagi ngetop, mangga. Masjid mamana oge, di tiap daerah, di tiap mana itu ada masjid. Sholat yang ngerehici di Masjid Nusanes mah. Tapi sholat di Masjid Nabawi mah 1.000 tikeleun. Nah, berarti sholat di Masjidil Haram, etate 100 tikeleun sholat di Masjid Nabawi. Lamun jami sholat di Masjidil Haram 100 tikeleun sholat di Masjid Nabawi. Sholat di Masjid Nabawi 1.000 tikeleun sholat di Masjid Urang. Jadi lamun dijelaskan di Masjidil Haram sholat teh 100.000 tikeleun. Kabita teh bu? Kabita pisan. Mangga mengpeng di ditu papai. Tapi omat ulah aya anu araraneh-nya. Araraneh teh di mana? Di Raudhah eta teh tempat yang paling dihormati. Tempat yang paling diburu orang-orang ngudagna ngudag Raudhah kadinya mah ka Masjid Nabawi mah da taya di kewajiban didinya mah kantun sunat-sunatnya. Nah aya anu ngaharewas ka simkuring neng dari Indonesia ya iya udah berapa kali sholat di Raudhah
Enggak ya, saya ke sholat di raudhah. Da emang tak ada perintah sholat bu di raudhah mah. Di mananya tadi, we, di awal ketika orang masuk ke Masjid Nabawi sholat naon, sholat naonnya sholat itu naon ubadah ke masjid itu sholat naon tahiyatul masjid dua rakaat sebelum duduk. Ya udah dedenya mah aika ditun mah teu aya perintah sholat-sholat, tapi ternyata bu askar ge miwarang selu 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 hada selu hada kitu sok sholat bade di dieu bade di dieu bade di dieu. Tapi ibu akhirnya orang-orang teh sarolat jadi teh nu sujud nu naon cek sim kuring be berarti kedah leres-leres milari dalil milari ilmu yen aya nu diparentahkeun teu dilaksanakeun malah aya nu dilarang dilaksanakeun. Disangakeun ka urang sudah sepintar apa mau umroh itu, sudah sebanyak apa ilmu itu, sehingga jangan sampai salah nu dilarang dilaksanakeun nu diparentah malah ditinggalkeun. Seueur pisan bu teh salat pas seueur-seueur. Padahal ka raudhah itu nganjang paleterang makam Nabi Muhammad teh di mana sih gitu. Eta teh tos ditutup ku karpet hejo ibu-ibu. Ditutup karena menurut cerita ketika masih keneh ngabuliklak gitu, maka banyak orang yang berbuat musyrik di makam Rasulullah teh. Karena tahu kerinduan kepada Rasul seperti apa, pada akhirnya meminta, ya Rasul berilah aku anu, ya Rasul berilah aku anu. Ada orang ngadoa ke kuburan gitu, kenging menta sesuatu yang nggak boleh atau pan eta manggis maut kahirupan orang nu hirup masihan kanu tos maut aya nu tos maut dipenta itulah yang disebut musyrik. Maka akhirnya ditutup eh. Maka tos kadinya orang naros ayeuna makbarah Rasulillah ya askar ieu di mana ieu tempat makam Rasulullah teh. Kaur katanya suf ini lurus kita suf suf lurus bahasan teh gitu bu suf lurus lurus. Maka diucapkan teh sakedik assalamualaikum ya Rasulullah mung sakitu kasalmatan kanggo salira wahai ros sanes assalamualaikum assalamualaika ya Rasulullah kasalmatan pikeun salira wahai Rasulullah bergeser sedikit ada kuburan Abu Bakar Siddiq assalamualaika ya Aba Bakrini Siddiqi ngageser sakedik deui assalamualaika ya Umar bin Al-Khattabi ceuk urang ya Allah ini orang-orang hebat ada di sini perlu kebeut ci panon teh wah eta teh nu histeris geus seueur wah ya nabi sagala seueur tu sadunya bu nu hadirna oge dengan berbagai cara. Maka usahakan orang mah mangga nu tepat laksanakeun, yang tidak tepat tidak usah dilaksanakan. Kan orang kadieu teh naon harus jadi tamu yang baik tadi oge tamu yang baik teh yang mana yang tahu tata cara yang tahu etika. Dari mana itu etika dan tata cara ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah jaminan untuk terakhir bu katakwaan nu tadi dicanak ti dia aya mulih dicanak deui teh kapanonoban canak deui. Orang yang sudah ibadah haji dan ibadah umroh terus hadir di sini nah jadi naik kasombonganana itu gagal ibadah hajinya, gagal ibadah umrohnya. Paling tidak kan bu sok aneh. Sim kuring pas wangsul ibadah haji eno manggil bu haji rewas gebek sebelah hadim. Bukan atoh, bukan gaya, tapi rewas. Naon margina, aduh ya Allah, abdi tetos ibadah haji tos ngalaksanakeun rukun Islam nu paling luhur. Tada teuing abdi kacida awona lamun ngalakukeun ka gorengan kitu. Berpikir itu jadi pangenyat disebut ibadah haji teh bukan untuk kesombongan. Karena sebenarnya ibu-ibu, naon gelar haji itu bukan dari Allah. Bukan dari hadis, teu aya hadisna, teu aya Qur'anna. Bahkan sadunya, oke okay, gelar haji itu ibu-ibu tidak seperti semua yang sudah ibadah haji dipasihan gelar. Hanya yang naker teh di Indonesia dan di Malaysia. Mulih ibadah haji teh ibu-ibu siga nu ngahajawe hajah haji. Munte dipanggil haji ngambak, munte dipanggil hajah ngambak. Itu teh ibadah haji, apalagi ibadah umroh. Umroh tidak ada gelar apa-apa, haji pun tidak ada gelar apa-apa. Sok ibu-ibu buka dina Al-Qur'an. Rasulullah disebut haji teu? Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya teu? Teu aya. Abu Bakar Siddiq, haji Abu Bakar Siddiq aya teu? Teu aya. Jadi di mana itu? Gelar dari manusia. Jadi kalau gelar dari manusia, tidak harus diagung-agungkan. Apalagi lamun orang disebut haji ternyata kalakuan tebih tina yang sebenarnya era justru seperti itu ya. Jadi angkat ibadah haji, angkat ibadah umroh bukan ingin gelar dari manusia, tapi naon? Dina ibadah haji mageningan wal hajjul mabruru laisa lahu jazaun ilal jannata.
Keur haji anu mabrur eta teh cenah teu aya ganyaran anu pas kecuali naon surga samin ibadah umrah juga. Maka istilahnya umroh mabruroh, hajan mabrur, dan ban magfuro, dosa kahapunten sadayana. Hajina ditampi, umrohna ditampi, itu yang paling penting. Adapun gelar dari manusia itu tidak penting. Yang paling penting eta setiap orang emut abdi tos ibadah umroh. Beda dengan yang lain, berarti akhlak harus lebih baik daripada yang lain. Bukan yang naik kesombongannya, bukan. Sakali deui tidak di semua negara yang seperti itu. Bahkan di Arab sendiri sok bu, simkuring gaduh sobat itu namina teh Muhammad Ali bin Muhammad. Tadi sebut haji, Haji Ali bin Muhammad gak ada. Cek manehna ditaruskeun urang mah ini di sini ada gelar hajinya. Lah, cek manehna lah haram. Cek manehna mah haram, ibu. Tapi di kita ada orang yang memanggil haji mah enggak. Tapi ibu jangan ingin dipanggil haji. Karena takut tadi katakwaan udah diangkat kadi itu dicanaknya pulang dibawa lagi lah. Sesudah ibadah haji dan umroh, ya diri teh semakin terjaga dari hayang kapuji, dari kamusyrikan nu tadi, karena hayang kapuji itu judulna teh riya. Sa'u Rasulullah, inna akhwafa ma akhofu alaikum asyirkul asgoru arriya'u. Nupang dipika paurnaku kaula, nyata anjan ngadama syirik letik. Naon syirik letik teh arriya'u hayang kapuji. Na'udzubillahi min dalik. Orang doakan ku sadayana, Yintat, sarang pala putra, oge sarang rombongan, di karya imtak, siapapun itu, dimanapun itu, bral. Didoakan ku sadayana, ku doa nu mulia, doa nanya eta, zawadakallahu taqwa, wa gofaro dan baka, wa yassaro lakal khairu haithuma kunta. Zawadakallahu taqwa, mugia Allah ngabekelan hidupku katakwaan. Ngabekelan saliraku katakwaan. Terus wa ghafaro dan baka, andai saja berangkat ke sana itu membawa dosa, mudah-mudahan Allah ngahapunten dosa salira. Sarta nu terakhir wa yassaro lakal khairu haitsuma kunta, mugia Allah maparin kemudahan kanggo milampah kasayaan. Mudah sa'ina, mudah tawabna, mudah ihromna, mudah tahalulna, mudah kunjungan-kunjungan yang lainnya. Sehingga Allah ngagambilkan dina sanes kantena di mana anjeun midama kasayan. Taeta doa sadena, mangga urang ngabreng ada nu apa teh? Nu apa? 1, 2, 3. Zawadakallahu taqwa wa ghafaro dan baka wa yassaro lakal khairu haitsuma kunta. Amin ya rabbal alamin. Sakitu rupina mah tos reureupan. Ibu-ibu capek teu? Ibu Ella capek banget. Rupina sakitu nu teu sakadugikeun. Mudah-mudahan ilmuna sanes ukur nu bade angkat umroh. Orang kanggo sadayana janten ilmunya, mudah-mudahan kita ada di sini dari tadi sampai sekarang sing aya dina barokah. Mudah-mudahan nu teu acan angkat ibadah umroh atanapi haji ku Allah engal di paparinan rizki dan diizinkan untuk menjadi tamu Allah yang indah di sana. Amin ya rabbal alamin. Sakitu rupina nu tiasa kadugikeun, hapunten anu kasuhun tina kakirang sareng kalepatan, mangga urang sami-sami ngadoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.